Nanya ujang bisa naon yang di cawer teh. Mana ya bang mana? Sok pi pangnyakeun boga pangabisa teh yang di cawer teh itu pi. Bisa naon pi? Jadi preman. Oh, di mana? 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 Oh, sawer we lah jeung Abah. Geus ngaji lah, buat ka ECSD direk kali tang jelas na era ngaji buat ka meleleh itu malah paham kedang. Naon? Oh, Abah teh cenah mere. Aca. Eta ibu Ica kumaha ibu Ica? Ibu Ica na. Ibu Ica payo na ibu Ica. Ibu Ica, Ibu Ica. Lela, lela. Abi ieu abi rieun teh mah teh cek Ica. Rieun abi. Kadia Oh, yeah.
Ah.